Para hadirin wal hadirat jamaah rahimakumullah. Dina kesempatan urang niatan urang sadayana menggugah kembali syiar agama anu kapungkur kantos digurungkeun ku eyang di pasantren Lengkong ieu ya mugi-mugi urang niatan dina ieu wengi niat maoskeun shalawatna kalayan ngangge shalawat wa barik anu kahiji niat sejak kamu mulai ngamuliakeun junjungan alam urang sadaya baginda tercinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang sami-sami praktekkeun kacinta urang kasana urang lantaran tayang makhluk manusia khususna anu pangwajibna pertama kurang diberi cinta, bahkan sebelum ibu bapak urang sadayana nyaeta urang wajib kudu mika cinta kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Praktekkeun kacinta urang ka indung bapa nu ngasih keneh aya urang tinggal hikmah, tinggal bakti kerja di ibu rama. Praktekkeun urang kacinta ka ibu rama antos araya hanya doa yang bisa kita sampaikan untuk mereka. Ketika orang praktekkeun cinta ka Kanjeng Nabi, aya pesan ti Kanjeng Nabi, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sahajalma anu cinta ka kaula maka kudu bisa nuturkeun kana sunnah Kanjeng Nabi. Di mana terus bisa meraktekkeunana maka kudu jembakan pasti babarengan sareng Kanjeng Nabi di surga Allah Subhanahu wa taala. Praktekkeun kacinta urang, praktekkeun kasana urang jauh jeung Kanjeng Nabi waktu jeung jarakna. Mun cacak teh aya Rasul payeunan urang, naon wae panuhutkeun Rasul mungkin bakal ditedunan ku urang. Tongkorok harta jeung banda harta nyawa sekalipun andai Rasul meminta maka kita akan berikan demi cinta terhadap baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulantaran urang mah waktos tos pateuti sareng baginda atuh jarak oge sami hanya bisa kita praktekkan melalui salam salawat anu ditujukeun ka baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyambung sareng haulan, nyambung sareng muludan keun ari haulan nama da paminten upami dibahas panjang muludan ge dibahas panjang. Dagusina haulan mah urang teh adalah ngadoakeun karuhun bil khusus ila mugi-mugi guru urang sadayana, mursyid urang sadayana. Muludan mah geusina sanes sakadar ceramah tapi urang ngagumulih ngamuliakeun hintunan salam shalawat ka junjungan alam baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begituna urang judulan ieu amaliyah melakeun shalawat anu namina shalawat wa barik. Pahalana sadayana wasilahna mugi Allah ngadubikeun khusus kangge eyang mugi-mugi anu dihaulkeun shalawatna sehingga dan praktek bukti bahwa urang umat akhir zaman anu pernah diren sono cinta ka nabina sanes urang teu pernah tepang sarangan tenang, tapi di mana urang ngalakukeun satu perjalanan naon wae termasuk perjalanan perjuangan cinta jeung perjalanan pasti aya ujungna. Di Lengkong ke Jakarta pasti aya tuntuna, perjalanan apapun siapapun pasti aya tuntuna. Akhir daripada perjalanan cinta adalah pertemuan. Mudah-mudahan urang sadayana ku cintana ku sonokna ka Kanjeng Nabi urang tiasa ditepangkeun sareng Kanjeng Nabi yaumul qiyamah. Kabarengan sareng guru-guru urang, ibu rama urang, para wali-wali urang, para kiai ulama urang
para anbiya babarengan sareng Kanjeng Nabi lebet ka surga Gusti. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita sakantenan pangosanana hijikeun paketna aula uludan pangosanana dina waktos ayeuna. Abdi dilingkungi deui sabanda penjelasan ilmu tentang rumus pepelakan sholawat urang der maoskeun sholawat sampai paminten urang sesarengan salam bubar dina ieu pangaosan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, perlu diketahui dina urusan syiar agama Allah, pengembangan agama muncul bahasa kurang ciabis nama ayah nyebarkeun ayah nanjurkeun atawa melakeun agama Allah, melakeun syiar Islam, nyebarkeun syiar Islam bebas di mana wae iraha wae keur kumaha wae. Malah baheula Kanjeng Nabi dakwah tentang Islam teh asup ka pasar, karamean, ka kampung-kampung, ka pedesaan. Itu namina dakwah Nabi syiar agama Gusti Allah. Tapi lamun namina melakeun, lamun bahasa urang Sunda nama melakeun amaliyah, lamun bahasa di Kanjeng Nabi nama meureun iqomah, kata Nabi ngadegkeun nanjeurkeun. Jika baheula Kanjeng Nabi ngadegkeun salat nanjeurkeun salat aya puguh tempat nah lain di pasar nanjeurkeun, karena urang candak ilmu nawae. Kanjeng Nabi selalu ngawanti-wanti naon wae nu rek dilakukeun ku urang sadayana, urang salin judul dina ieu pangaosan adalah judulna melakeun ilmu sholawat. Ada Nabi ilmu melakeun sholawat, ada Nabi ilmu melakeun amaliyah. Ieu ilmu diwanti-wanti ku Kanjeng Nabi, man arada dunya fa alaihi bil ilmi wa man arada al-akhirah fa alaihi bil ilmi wa man arada huma fa alaihi bil ilmi. Sahada manu hayang ningali jeung menggapai kasuksesan dunia fa alaihi bil ilmi, maka kudu ilmu heula. Wa man arada al-akhirah sahada manu hayang sukses salamet akhiratna fa alaihi bil ilmi, ilmu heula. Wa man arada huma lamun jalma hayang sukses salamet dunia di akhiratna, maka fa alaihi bil ilmi eta ge sami ilmu heula. Urang moal bisa tumpak dengan amal pesawat namun teu aya ilmu insinyur pesawatna. Urang moal tiasa ngubaran jalmi namun teu aya ilmu medis jeung dokterna. Sagala rupa urusan dunia bahkan akhirat ilmu heula. Dawuh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina urusan pepelakan sami cek tadi bahwa syiar teh aya naon nyebarkeun agama teh terbagi hiji, aya nyebarkeun dua, aya nanjeurkeun. Namun Nabi nyebarkeun mah bebas di mana wae. Bapak simkuring ibu bari dakwah ngawartosan pada umat-umat manusia, ngawartosan jalmi-jalmi bahwa Allah teh ahad, Allah teh pangeran. Bari gogorowokan di tengah pasar ge teu jantan masalah. Urang dakwah gogorowokan di tengah pasar, di tengah kampung teu jadi masalah. Kabejaan jeung ngajak umat ittaqullah dan lain sebagainya. Tak adalah syiar. Tapi lamun nanjeurkeun, tapi lamun melakeun mah kudu puguh di tempateunna. Nah, kagening Kanjeng Nabi ge ngadegkeun salat mah selalu di tempat ibadah Baitullah, namina disebut ku urang Masjid Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngadegkeun salat bisa di sembarang tempat, ngadegkeun amaliyah sami, ngadegkeun segala rupa melakeun cek bahasa urang nama tidak boleh sembarang tempat. Kagening cek ilmu pepelakan pertanian ge melak ayeuna jauh puguh di tempateunana. Sanaos cauna sae bibitna hebat, ayeuna pupukna luar biasa, dipelakeun kambal jauh di tengah padang gurun pasir sana jadi tungguan 10 tahun boro-boro buahan
jadi ge moal karena tauh kanjeng Nabi idza usidal amru bi ghairi ahlihi fantadiris sa'ah di mana jadi perkara di tempat kedolai tempatna maka tunggu kehancuranana. Singkuri terenggeh luar biasa kagugah wasiat anu tadi disebutkeun dina wasiat wakaf di Keraton Sumedang didinya nanti kakuping kurang sarena tertulis bahwa semua pemegang itu pondok pesantren anu aya di pesantren Lengkong tidak boleh ikut campur dengan urusan pemerintah atau perpolitikan. Nyambung sareng Rasul tadi idza usil amru bi ghairi ahlihi fantadiris sa'ah. Urusan kita asal ke santri dan kiai, urusan politik asal ke ahli politik, urusan dagang asal ke pengusaha karena sama rupa ayah ahli-ahlina dipaksakan melak laut kajrong laut nak laukan serat boro-boro jadi kumaya gepae tak sarua sami kene pun ceparibasan tos danten kiai komo santri usahakeun ulah waka asup keluar dunia di luar dakwah santri dan kiai komo hayang jadi pejabat santri mah santri wae diajar nage kitab nasabna jurumnya dan lain sebagainya kadituna ngajak umat menuju Allah cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipaksakeun lain alus nu aja lain saya nu jadi komo buah anu hebat aya ge uyuhan jadi andai kata lamun di Lengkong ieu aya pepelakan tangkal jauh tapi dipelakeun di jero laut eta aya tangkal jauhan kabeneran jauh na buahan dialah ku urang dieu jeung urang dieu meureun eta mah jauh nage kajajaden lantaran jadi di tempat lain biasa ulah sampaikeun kan urusan dunia ieu bercampur aduk ke pengusaha sudah benghar sing bisa menuju surga ku kabeungharanana ke kiai sudah pinter sing bisa make ilmu menuju surga ku ilmuna dan surga mah ridho Allah mah lain jeung kiai bungkul yang sahawae ge asal boga hate halus ikhlas karena Allah loba amal saeutik maksiat insyaallah salamet dunia akhirat. Maka urusan pepelakan oge sami tempatna ieu patempatan parantos aya tempat ibadah ka Gusti Allah nyaeta ieu masjid tempatna parantos jelas tempatna parantos pas kurang melakukan ieu amal karena pepelakan naon wae di luar di tempatna moal jadi kadituna. Maka ieu pepelakan alamina pepelakan amaliyah sholawat kebenaran sholawatna sholawat wa barik urang niatkeun ku urang sadayana insyaallah da pepelakan mah lamun diurus sok jadi bahkan buahan di mana buahna tos aya biasana sok kabagean dari nemelakeunana sanajan teu sadayana minimal pahalana urang meunang ka urang sing kuring anu ngiring melakeunana. Nomor selanjutnya kan singkat wae tentang pepelakan urusan amaliyah urang sing uningan bahwa bade melakeun naon wae sing terang heula jenis anu bade dipelakeun ku urang sadayana. Bapak bade melakeun lauk gurame minimal sing apal heula bentuk guramena keun soal gizi gurame terus kandungan protein mah hese teuing minimal bentukna heula sing kuningan gurame teh 3 kumaha lauk emas atau kacrak cek urang sudah teh 3 kumaha melak pare minimal bentukna 3 kumaha melak jagong 3 kumaha ulah tugikeun ka melak jagong dibere pare teu apa dicecengkeun teu pararuguh tak ieu ge sami urang rek melakeun sholawat urang bade
damelakeun ayeuna amaliyah di tempat sateu acan dipelakeun urang jelaskeun heula rinci sanaos ayeuna sederhana naon atanapi kumaha anu disebutkeun bentuk sholawat nu ditujukeun ka baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang kuningan kana ayat Al-Qur'an anu sering masyhur diucapkeun ku berbagai ulama jeung pendakwah bahwa Allah ngadawuh a'udzubillahi minasyaitonir rajim innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Allah jeung malaikate bersolawat lalu urang diperintah untuk bersolawat ke kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak rahimakumullah sing kuningan heula bentuk solawat teh seperti naon? Solawat anu dikinteun ku urang sadayana manusia nu tadi diparentah ku Allah teh berbentuk ad-du'a disebutna ad-du'a ngaduakeun naon Allahumma sholli ya Allah mugi maparin rahmat wa sallim sareng mugi maparin kasalamatan wa barik sareng mugi maparin kaberkahan eta teh ngaduakeun bentuk doa urang ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eusina mah nganuhunkeun da cek tadi iwati ngadoakeun da jauh waktu jeung jarak jeung kanjeng Nabi cacak mun aya teh mah beunang rek dipasihkeun harta jeung raga urang ka kanjeng Nabi kulantaran jauh paling biasa ngadoakeun melalui cara nyeurkeun shalawat ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat yang dibaca kurang sebagai manusia adalah bentuk ngadoakeun. Namun jeung santri tiara doa atau lebih salawat teh disebutkeun bahwa setiap salawat eta teh doa dan teu sadayana doa eta teh sholawat. Bentuk jalmi atau santri ahli balagoma ngomong khusus binkitlah alias setiap olah pasti gulung dan tusadayana anu gulung eta teh olah setiap uyah pasti asin tusadaya anu asin eta uyah setiap gula pasti amis dan tusadaya anu amis eta gula setiap sholawat eta teh doa dan tusadaya sholawat tiasa disebut doa. Itu bentuk sholawat di manusia alias kurang sadayana cek tadi bahwa nu sholawat teh Allah jeung malaikat ge bersolawat kade beda bentukna. Ari sholawat kitu nanti malaikat mah disebutna bentukna adalah doaul maghfirah ngadoakeun panghampura ti para malaikat Allah subhanahu wa ta'ala. Seterusnya bentuk doa tikus bentuk salawat ti Gusti Allah ka kanjeng Nabi sakali deui bentuk salawat ti Gusti Allah ka kanjeng Nabi eta teh hanyaah rahmat ti Gusti Allah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ulah disamikeun kena-kena ayat-ayat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi wa amrun Allah ge marhabaan asyrafal badru sanes Allah tara henteu shalawatna jika orang manusia lantaran ketika berbicara urusan tauhid urang ahlus sunnah wal jamaah mengatakan bahwa Allah teh kasifatan sifat mukhalafatul lil hawa isi Allah mah beda jeung makhluk anu anyar. Ulah disamikeun Allah shalawat teh ulah disebutkeun wa Gusti ge wa barika asanes wa Gusti ge marhabaan terbiasa lantaran bentuk shalawat di Allah dikirim ke kanjeng Nabi adalah rahmat kanyaah di Gusti Allah. Sakali deui bentuk sholawat di Gusti Allah mah nyaeta rahmat kanyaah. Bentuk sholawat di malaikat mah doaul maghfirah. Bentuk
sholawat di manusia urang sadayana disebutna ngadoakeun beda bentukna tapi sadayana ge sholawat kene jika nyandang contoh seperti kacang kedelai keluar di pabrik tahu bentuknya jadi tahu, keluar di pabrik kecap bentuknya jadi kecap, keluar di pabrik tempe bentuknya jadi tempe, padahal kedelai kene tah tadi sholawat gesami di malaikat bentukna doaul maghfirah, di Gusti Allah bentukna rahmat ingkana, di manusia disebutna ngadoakeun padahal sholawat kene itulah sholawat urang, sholawat harus sering dilantunkan ke urang berbentukna beda jeung malaikat jeung Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Terakhir ketika orang melakukan segala rupa pelakuan melak cabe kadituna pasti jadi naon jadi cabe, melak jauh buahnya pasti jauh, melak gurame anaknya pasti gurame, tak melakukan amaliyah ieu kabeneran ieu amaliyah sholawat nu dipelakeun ku urang adalah sholawat wabari nabina sholawat wabari teh hartosna sareng ugi Gusti masihan kaberkahan berarti buahna moal jauh di dunia jeung urusan berkah di Gusti Allah. Tak melak jauh sok dari jauh, melak ayeuna duren sok dari duren, melak ayeuna gurame sok dari gurame, moal mungkin mustahil namun aya oge eta mah kaajaiban, melak gurame jadi kancrah, melak ayeuna naon tangka tugu jadi durian, nu jelas mah melak cabe jadi cabe, melak cengeng jadi cengeng, melak sholawat munabina wabari pasti dipastikan ke orang secara hukum alam buah di dunia berbentuk keberkahan di Gusti Allah. Menawi urang janten doa wae mudah-mudahan ieu pepelakan urang sadayana berbuah salami hirup di dunia urang sing kaalaman kapipit hasilna kalah buahna ieu sholawat ieu pelakan sing biasa berbuah kaala urang sadayana berkah lungsur ti Allah Subhanahu wa taala. Pertama barokah lungsur ka keluargi jeung turunan zuriyahna mama yang Mukimuddin oge gugungna ka sadaya umat masyarakat nu aya di ieu lembur, mudah-mudahan sadayana hirupna dunyana akhiratna keluargana hartana agamana ilmuna sajabana jeung sagala rupana diberkahkeun ku Gusti Allah. Umumna kangge urang anu ngiringan malakeun dina ieu wengi hadir dina ieu paten-paten di mana pepelakan tos ditancekeun biasana mun cara dicandak contoh jika pelakan tangkal teana tatangkalan terdiri tina akar terus aya tangkal daun nembe buahan akarna kuat maka dahan pohon na oge bakal kuat terus aya daunna bakal seueur buahna. Tah ieu ge sami pepelakan dina wengi ayeuna akarna pepelakan urang adalah niat keikhlasan, niat karena Allah. Aya di tujuan dina wengi ayeuna semun teh tadi urang hadir dina ieu majelis hayang kabayar hutang leungitkeun heula ka hayang urusan hutangna. Namun teh tadi memeh urang pangaosan kiluan kuludan dina ieu haulan urang hoyong naik pangkat leungitkeun heula ka hayang urusan pangkatna. Namun teh urang tadi memeh pangaosan hayang niat gerak menang jodoh leungitkeun heula urusan jodohna. Urang di dieu cicing boborokan pada salawat ibadah ka Allah cicing di masjid Allah semata-mata karena didari ridho Allah sinareng dititah dipiwarang ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuat
karena hebat ikhlasna saageung kumaha wae tangkalna insyaallah moal gampang runtuh sanajan dioyak-oyak ku sagala rupa. Lamun niat ikhlasna kuat dina ieu wengi, lamun niat ka Allah na hebat dina ieu shalawat, maka insyaallah tangkal saageung kumaha wae bakal kuat, bahkan sing istiqomah ila yaumil qiyamah. Bentuk tangkalna ieu pepelakan shalawat adalah istiqomah mudawamah. Tangkalna aya, akarna aya, kata Nabi akarna kuat, tangkalna teu aya, moal aya buahan. Dipelakeun mah wangi ayeuna nu ikhlasna aya, nu lillahna aya, ngan teu diistiqomahkeun atuh moal buahan. Tangkal kabar aya akarna teu aya tangkalna atuh moal aya buahan. Tah sing kuring kukituna bil khusus ka keluarga Dewan Kemakmuran ieu masjid oge kasadaya keluarga turunan zuriyah Muhammadiyah Muqimudin Eyang Lengkong ieu pesantren titip ieu sholawat sing biasa didawamkeun diistiqomahkeun karena beuki ayeuna dipelakeun sok tinggal diurus sadayana da kusim kuring mah moal biasa minimal insyaallah urang ngazam urang sholawatan wa barik di ieu masjid setiap bulan wangi Sabtu ka opatnya kayak di opat itu. Nah ya insyaallah dititipkeun ku sim kuring da sakumaha hebat bibit pare, sakumaha mahal urang meser naon teh bubuk dipelakeun di sawah tara di lombok mah mun panen ge uyuhan tah ieu ge sami bayaran diurus samahal-mahalna mobil mewah tara diservis mah rusak kadituna, tapi sabutut-bututna mobil kolot ari tukang diservis mah bakal jam-jam kualitas luar biasa. Tah ieu amal ge sami diurus ngurusna kumaha amalkeun bade satahun sakali mangga nah jauh teuing satahun sakali mah atau minimal sabulan sakali, langkung sae samingguan sakali, langkung sae bisa sainten sakali. Nu hebat mah ba'da sholat sateakan sholat dibaca ieu sholawat dua kali bade 3 bangsulan bade 11 bangsulan komo langkung seueur. Nu jelas di mana pepelakan aya nu ngurusna hebat bakal hasil buahna berlimpah luar biasa insyaallah. Di mana urang parantos dipelakeun cek tadi teh buahna akarna keikhlasan, tangkalna keistiqomahan mudawamah, maka daunna adalah cinta semangat urang dina ngamalkeun shalawat. Teu aya daunan mah atuh buah ge moal kembangan, teu aya daunan mah tangkal ge moal bisa hirup, shalawat ge teu aya cintaan mah moal lana moal hebat. Sing cinta ka Kanjeng Nabi, sing cinta kana shalawat, sing cinta ka ieu masjid, sing cinta ka ieu pesantren, sing cinta ka Eyang Mama Muqimudin, sing cinta ka agama Allah. Dituna jadi jembatan dan urang menuju mahabbah cinta ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, di mana urang melakeun pare kayong hasil 500 ton ulah melakeun nangan 10 siki parena hayang seueur mah sawahna sing baga bibitna sing seueur. Dina ieu wengi urang melakeun shalawat supados panenna seueur, maka maos shalawatna ulah 3 kali urang seueurkeun maos shalawatna karena shalawat yang dibaca urang dina wengi ayeuna adalah bibit pepelakan urang sadayana sehingga transaksi dunia akhirat ku ieu masjid di hadapan Allah bahwa urang sadayana melakukan ieu shalawat tabarik di masjid di Padang sing nanjur ila yaumil
qiyamah turun temurun ieu shalawat ieu amal dibaca ku anak incu urang sadayana di mana urang pas mulakeun di dieu nu manaon sababda urang hirup ayeuna insyaallah pahalana ngocor ka barzah urang sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin mun cara kolot baheula tiama di mana urang Ciamis baheula aki-akina uyun-uyunna sok resep ngolakeun tangkal kalapa ditaros kuncuna aki yang naon melak tangkal kalapa lain jang manehna tapi jawabanana adalah jang anak incuna karena tangkal kalapa 10 bahkan 15 tahun kakarek buahan urang sami sapatos baheula kapungkur Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam kadang nanjeulkeun mun bahasa urang Sunda mah melakeun Baitullah Ka'bah di Mekah Al-Mukarramah dipelakeunana didamelna ku Nabi Ibrahim nu panena umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulantaran pepelakan Nabi petunjuk langsung di Allah wahyu ti Gusti Allah dijantankeun Nabi Baitullah baheula Nabi Ibrahim nu ngadamelna nu nanjeurkeunna nu melakeunana panenna umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tingali bapak ibu di Mekah mah berkah nanggu semua kawadahan lamun berkah jadi tingali ku kacamata urusan ibadah sakali berjamaah di Masjidil Haram jutaan manusia sakali salat bahkan teu pernah turun per detik ayeuna sampai corona rada kaganggu gitunya di Masjidil Haram teu pernah turun jami'al tawaf ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala andai kata keberkahan ditingali ku kacamata harta jeung materi urang Mekah teu aya anu miskin asli urang Mekah teu aya anu miskin saurang-urang acan dina waktu anu ayeuna lantaran mun teh itu ku materi ketika Raja Salman Raja Saudi memperluas Masjidil Haram eta taneuhna anu kenging ku perluasan Masjidil Haram 1 meter dipeser lebih dari 20 miliar pun urang dieu gaduh tanah di Mekah pas dikirim Haram 1 miliar berarti sabaraha triliun katarima hartosna luar biasa berkah di Allah Subhanahu wa ta'ala di Mekah tanahna tandus terdiri tina padang pasir jeung babatuan gunung tapi tuangan naon bae di Mekah aya luar biasa di Mekah mah hoyong anggur aya hoyong aya sagala rupa aya buah naon wae aya beda jeung di urang taneuh syukur hoyong tuang anggur ge hese ka bina-bina itulah berkah di Gusti Allah iyalah mudah-mudahan sadaya masyarakat ieu tempat masjidna kulawarga turunan mama eyang mugi-mugi sadayana diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala dan sing tidak kolot baheula mun syukur tema ieu pepelakan ka ala hasilna urang teu ka ala urang ge asal aya keneh takana insyaallah ka ala buahna ku anak injuk urang sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin hadirin wal hadirat rahimakumullah salajengna urang sasarengan maoskeun amalia shalawat niatkeun kumaha urang Gusti abdi sadayana melakeun ieu shalawat ditancapkeun di ieu masjid hoyong diistiqomahkeun buahna sing ka ala hasilna di dunia berkahna sing dungsurkeun ke abdi sadayana sababna abdi sadayana maot geus teu aya di muka bumi ieu sahawa nu maos shalawat wa barik di dieu masjid hayong dikocarkeun ka barzah abdi sadaya pahalana yaumul qiyamah pepelakan abdi ieu hayong berbuah rahmat maghfirah digantosan ku surga Allah Subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya rabbal alamin saur tadi di mana hoyong panen anu seueur bibit nangge kedah seueur urang maoskeun shalawat karya dutu yang amaliyahna maoskeun surah al-ikhlas sabaraha wangsulan diteraskeun kana ausan shalawat bari diteraskeun kana asmaul husna di akhir ku doa urang nuhunkeun ka Allah mugi
ieu mapelakan sawang sulatai istiqamah mudawamah ila yaumil qiyamah kana hasil buahna berkah kangge urang sadayana amin